lajeng disanggemkeun yen anjeunna mung dipatsihan tugas tanggal waler ku Gusti Allah nyaeta kangge ngabaptis ku cai, habaptisan cai mintonkeun pertobatan. Jalmi-jalmi anu leres-leres hoyong tobat, leres-leres nganyaran deui ka imananana ka Gusti, masihan dirina dibaptis sapatos dicarioskeun dina Injil Matius sareng Injil Lukas. Tapi di dieu Yohanes anu nyerat ieu serat mung ngabentengkeun antawis Yohanes juru baptis sareng Gusti Yesus Kristus. Pangangkenan Yohanes juru baptis ieu anu diserat di dieu yen dirina mau ngabaptis ku cai, tapi saurna Gusti Yesus bakal ngabaptis ku Roh Suci. Ieu patali sareng kahirupan karohanian spiritual kalangkengan anu bakal dilaksanakeun ku Gusti Yesus Kristus. Janten tangtos pisan yen Gusti Yesus sanes jalmi anu henteu pernah tepang atanapi Yohanes Pembaptis teu terang utami wano, leres-leres wano pisan. Sajarah jasmani anjeunna terang tepang ngunjukeun ka murid-muridna, tapi secara rohani sateu acan tepang oge anjeunna tos dipasihan tiunjuk ti Gusti. Yen anjeunna bakal tepang sareng hiji jalmi anu bakal kitu kieu sanaos tadi disanggemkeun yen Ibu Elisabet katinggala masih keneh patula patali baraya sareng Ibu Mariam, tapi kumargi patebih tempatna janten panginten henteu pernah sasarengan dina waktos alit keneh janten atos beda benten tempat. Nah, sareng dina waktos juru baptis ieu Yohanes juru baptis ngawitan ngalaksanakeun tugas anu di pancen ngalaksanakeun pancen ti Gusti, anjeunna dipasihan ciciren yen engke bakal tepang sareng Kristus anu ciciren tos ditembongkeun ka anjeunna. Tah, kurang tambihan cobi dina pasal nu katilu, hiji waktos aya nu nararaos ka anjeunna patali sareng Gusti Yesus Kristus, lajeng dina pasal nu katilu urang tinggal sapalihna wae ayat 34 tapi dia cekap disebatkan 35 sareng 36 we pangaoskeun. Yohanes 3 ayat 35. Anjeunna anu jadi putra Allah, ku Allah ramana anu dipika asih geus dicangkingan sagala kakawasaan mantena. Sahabai anu percaya ka putrana bakal menang hirup langgeng. Tapi anu teu anut ka putrana moal boga hirup sabalikna bakal tetep aya dina hukuman Allah. Tah, ieu oge patali sareng misi Gusti Yesus Kristus sateu acan ebreh pisan ka unggal jalmi Yohanes juru baptis tos terang. Di mana terang? Tiasa terang. Margi anjeunna pros nampi dawuhan ti Gusti, nampi wahyu ti Gusti piunjuk yen ieu misi anu bakal dilaksanakeun ku Gusti Yesus Kristus. Anjeunna ngangge kecap oge putra Allah sakali deui sapertos anu tos diguar dina minggon anu kapengker yen putra Allah di dieu anu dimaksad sanes Gusti Rama kagungan garwa lajeng ngababarkeun Gusti Yesus Kristus, tapi hartosna kecap putra Allah sapertos kasaksian dina pasal kasapuluh ayat 33 orang Yahudi nampi kecap eta hartosna Gusti Yesus nyamikeun diri sarang Gusti Rama. Dan kumargi kitu Gusti Yesus hampir dibaledogan ku batu, kumargi di sangkina ieu parantos ngahujat. Nah, janten tapi Yohanes juru baptis di dieu eces nyarioskeun yen Gusti Yesus ternyata putra Allah, sakur jalmi nu percanten ka mantena bakal nampi hirup nu langgeng, tapi anu henteu percanten ka mantena saurna bakal nampi hukuman di Gusti. Janten eces tadi dina pasal kahiji disanggemkeun yen Gusti Yesus teh disanggem ku anjeunna anak domba Allah anu ngangkut isi dosa dunya. Di dieu disanggemkeun anu percanten ka mantena bakal nampi kahirupan anu langgeng, anu teu percanten tetap nampi bebendon dina dosana. Janten secara rohani, secara jasmani Gusti Yesus Kristus terang, janten juru baptis terang paus sah Gusti Yesus anu saleresna. Leres pisan wano, tangtos wano pisan. Oh, janten Pak, naon anu tiasa dilarapkeun kanggo urang kiwari anu aya patalina sareng
kasaksian Yohanes Juru Baptis, iya Pak. Mohon, patrasan saya ya. Upami Yohanes Juru Baptis satosna terang, satosna wanoh sa Gusti Yesus Kristus, anjeuna mukakeun jalan, anjeuna masihan piunjuk, anjeuna kagungan manah ageung, malih mah anjeuna rido murid-muridna ngalih janten murid Gusti Yesus Kristus, kumargi anjeuna terang yen tanggal waler anjeuna pancen anu didugikeun ku Gusti ka anjeuna mung kangge muka jalan. Janten disanggemkeun dina Injil oge dina pasal anu katilu yen Gusti Yesus Kristus teras nambihan kamulyaanana anjeuna langsung asor hartosna anjeuna anu miunjuk kungkul ka Gusti Yesus Kristus. Tah kawanohan ieu didugikeun kana sanes supaya langkung seueur jalmi anu percantan ka Gusti Yesus Kristus, langkung seueur jalmi anu anut ka Gusti Yesus Kristus supaya nampi kasalametan. Patali sareng urang, urang kedah ngajantenkeun Yohanes Juru Baptis tuladan kangge kehidupan urang. Urang mentos wanoh ka Gusti oge ngadugikeun kana sanes. Upami urang nampi kabagjaan di lebet Gusti Yesus Kristus, kumargi urang tos nampi panghampura di lebet Gusti Yesus Kristus, urang nampi kabagjaan kumargi urang tos kagungan hiji janji kehidupan anu langgeng di lebet Gusti Yesus Kristus. Upami urang aros bagja, hayu urang dugikeun kana sanes supaya langkung seueur jalmi nu baragja dilebet Gusti, kumargi jalmi anu teu acan nampi panghampura dosa pangitan ngaraos abuat ngaraos kasingsiunan, kumargi urang teu tiasa kagungan jaminan, ayeuna urang tiasa keneh ku melendang, ayeuna urang tiasa keneh ku mujeng, ayeuna keneh urang tiasa keneh napas buah sarang buah enjing kaselak. Nah, tapi upami urang tos kagungan kayak tian ti Gusti, tos kagungan janji ti Gusti, yen urang napi kahirupan anu langgeng, boh iraha urang ngantunkeun dunya ieu, urang parantos henteu hariwang, kumargi Gusti bakal nyambat urang, nampi panghampura dosa di lebet Gusti Yesus Kristus. Janten urang anu tos kagungan kapastian ieu, niron, Yohanes Juru Baptis, nepangkeun ka jalmi-jalmi sanes supaya langkung seueur jalmi nu percantan ka Gusti Yesus Kristus. Sanes ngiring urang tapi ngiring Gusti, sabada si Yohanes Juru Baptis muridna oge disarenkeun rido ajeuna dikantun ku murid-muridna supaya ngiring Gusti Yesus Kristus. Kinten-kinten kitu geulis. Mohon Bapak hatur mohon pisan anu kados di luarkeun ku Bapak sakitu eces jentrena ka bisa deui nyatan terang saha Yohanes Juru Baptis teh oge urang bagi-bagi tiasa nuladan ka ajeuna. Rupina waktos lagi pantas tanya kapan Pak urang mohon. Tos kedah dipungkas. Mohon. Semoga saya ingin ngaturkeun nuhun ka Bapak sareng ka sareana, kakang-kakang sareng teteh-teteh anu jalan abdi. Tah kitu pamirsa guneman simkuring sapara kanca dinten ieu anu mogi tiasa nambih ka kawanohan para wargi utamina oge kaimanan orang sadaya di lebet Gusti Yesus Kristus. Saupamina aya nu kirang jelas aya patarosan atanapi kritik oge kamandang mangga didugikeun wae ka nomor telepon atanapi SMS anu aya dina layar kaca para wargi sadaya. Semangat ayana acara bade bongkas anu sabisa nyanda. Gusti Yesus, abdi ngaturkeun ribuan nuhun lasapati kabingahan weleh Gusti parantos nyerahan abdi sadaya dina acara ieu, khususna dina guneman perkawis Yohanes Juru Baptis. Abdi ngaturkeun nuhun anu parantos dipererkeun ku Pak Pur. Mugia abdi ugi dipaparin kakiatan, dipaparin katiasa kamu nulad Yohanes Juru Baptis dina kawanohna ka Gusti Yesus, anjeuna ugi anu rela, anu pasrah sangkan anjeuna langkung asor nanging Gusti Yesus anu langkung dimulyakeun. Mugia dina kahirupan abdi oge tiasa midamel lampah anu sapertos kitu. Gusti mangga berkahan ieu acara sangkan anu disaksian ku para wargi sadaya tiasa janten berkah. Oge kanggo ngamulyakeun nami Gusti Yesus langkung mulia deui. Hatur nuhun Gusti, abdi ayeuna bade paturay, mugi Gusti anu nyarengan di mana wae abdi ayana di lepet nami Yesus Kristus sami paratos nanada. Amin. Amin. Atau nolong kapur sampai jumpa di atur nolong dulu.
semangat. Terima kasih.